Kade geura sakedak. Eh, Aki, ada apa? Aduh, panggil Aki deui bae. Panggil atuh si Boy. Oh, Aki. Keukeuh hayang dipanggil si Boy. Aya naon deui nya ieu? Ada apa emang, Boy? Eh. Calik heula ditu ya, cek rata. Calik ke dia. Oh, ada. Mantap. Aduh, aduh. Ya, Ya, Boy. Usaha ente. Makanya habis deket lebaran. Oh, lebaran tinggal seberapa deui. Aduh, pakai boy. Oh, Aduh, kebanyakan opat-opat, kabeh minta baju lebaran. Udah pengaruh pemajikan loba teuing. Lebaran, aya menyelang lah, si baru kadus. Duit, Nyelang. nya, anjir batu. Ah, aduh cumpan yang nu opat mah lah. Duh, si aki-aki rabik sakalina panggih salah duit. Duh, ampun. Duh, tanya euy ieu mah jang pamajikan euy. Nah, aja. Ada nih buat si Boy mah. Tuh. Nuhun, Nuhun. Canggakeun nya, tembe lah iraha we bayar namanya. Ada main jam opat. Oh. Geura isukan mah ulah loba-loba teuing geura pingsanan. Aku udah Loba teuing pamajikan kalah lieur. Ya udah Pak Kadus suruh rapatnya di balai dusun. Ya, sing sehat ya, nya, sing boy nya. Oh, assalamualaikum. Ah. Aing menang duit ya jang lebaran. Duit mainan. Alah, ya. Katipu deui ya duit mainan. Aduh. Pak Kadus, Pak Kadus nyarikan pispot. Eh, ya ngelem. Naon? Pispot. Nya Pak, pispot anu disambungkeun kana data. Oh, eta mah hotspot. Eh, hari ini lem aya we sok cari ka dieu tuh. Cinderella pun tiba dengan kereta kencana. Eh, ngelem. Ka hotspot segala. Rek naon deui ieu? Ini ini. Pak pada update PC book. Oh, update PC book. Sok atuh sambungkeun. Ah, tos nyambung. Hebat ieu. Nilem gaya boga PC book sagala. Atuh meureun Pak. Naon deh nami PC bookna? Nah Pak, nilem gurilem. Naon eta teh nilem gurilem teh artina? Ini pelem rasa gurilem. Aduh. Dek kemana mah? Ke masjid atuh ya. Ke masjid. Emang enak jam sabaraha sih mah? 4.30 tuh. 4.30. Ih, ning mama tengah buatkan ayah, ayah can makan sahur. Ih, tega bener mama mah. Astagfirullahaladzim ya. Ya, Iya sayang. Banyak sop ya? Mau atuh. Ya, kalau mah dikasih tapi dijadwal. Ya kanggo ayeuna buka puasa. Ya buka puasa. Ya uih taraweh. Ya uih taraweh. Ya kanggo enjing sahur. Ingat tilu sih. Kan biasa lagi ayah teh sok 3 bungkus sapoe. Ah, mamah mah. Wayahna ya ya, ayeuna bulan puasa. Segala kudu ngirit, pangabutuh runyeng, acuk lebaran jang mama, jang budak. Nungtut, nungtut. Nungtut? Oh, nungtut. Nungtut? Nuhun, nungtut. Ya tuh. Baik. Tapi ari jatah ngelap kui? Eta oge. Wayahna eta palang merah heula nya. Lampu merah, palang merah. Di lebaran lah ya. Ah, ke heula. Ari urusan udud mah aya bisa nahan. Mana ari urusan ngalep kuy mah yang bener aja. Rugi dong. Ah, barudak. Alhamdulillah euy, asak euy, munggahan. Terus si Rohimnya ge hayang ngalah. Keren. Yo, karunya euy. Tuh, yuk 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 yuk. Oh, kalau kabeh si Rohimnya.